wa ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ulaika ala hudan mir rabbihim. Mereka itulah orang-orang yang berada pada petunjuk dari Tuhannya. Wa ulaika humul muflihun, dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. Ikhwati iman rahimakumullah, lamun urang nunjuk eta teh berarti adanya suatu kepastian. Dia bertanya nu mana? Eta beres, berarti eta jelas. Apalagi ketika otoritas yang dimiliki untuk menunjukkan sesuatu itu benar-benar kalau misalnya dunungan nunjuk kadinya otoritasnya teh benar, moal aya nu sejen. Nah, kalimat tunjuk di dalam bahasa Arab seperti dalam awal dalika kepada kitab, sekarang ulaika kepada orang-orang yang menerima dan melaksanakan kitab tersebut. Allah Subhanahu wa ta'ala sudah diberikan petunjuk yang benar, penunjukan yang tegas bahwa siapa yang melakukan ciri-ciri di antara ciri-ciri yang bertakwa tadi, Allah Subhanahu wa ta'ala jelas ulaika ala hudan mir rabbihim, mereka ada pada petunjuk dari Tuhannya. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, lamun dina ayat kedua Allah Subhanahu wa ta'ala nyebatkeun dalika kitab hudan, eta Al-Qur'an teh jadi petunjuk. Tah di dieu mah ayat kalimat ulaika ala hudan, mereka itu adalah orang-orang yang mendakaya atas petunjuk dari Tuhannya. Berarti antawis Qur'ana jeung jelema nu ngamalkeunana teh cantang tuh gitu. Cantang tuh jalma anu narima Al-Qur'an atawa maca Al-Qur'an, tapi manehanana teu cantang tuh meunang hidayah ti pangeranana melalui Al-Qur'an. Kitu anu kaalaman ku orang-orang Yahudi jeung Nasrani. Alladzina atainakumul kitaba, orang-orang yang telah kami berikan kitab, ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum, mengetahui pada Nabi Muhammad sebagaimana mengetahui anak-anaknya, tapi mereka ternyata tidak beriman pada Nabi Muhammad. Nah, jadi ada proses ketika seorang sudah memegang, menerima, membaca Al-Qur'an, cantang tu eta teh meunang petunjuk dari Al-Qur'an. Nah, salah satunya ikhwati rahimakumullah, ciri-ciri yang telah disebutkan, keempat ciri yang kemarin, beriman kepada perkara yang gaib, itu ada proses. Kudu iman heula nanaon oge, sanajan teu ka hati. Terus kitu terus ngarasa iman kanu gaib, buktikeun ku amalan. Amalan dengan melakukan ibadah salat, kemudian menginfakkan sebagai bukti yang urang sadayana teh tawakal ka Allah bahwa ada hak yang harus diberikan. Kemudian juga beriman pada kitab Al-Qur'an dan yang diturunkan sebelumnya. Nah, untuk mencapai itu, inilah yang disebut dengan hidayah. Hidayah itu menurut para ulama ada beberapa tingkatan dan bagian. Yang pertama, hidayah yang paling rendah diberikan pada manusia itu adalah hidayatul ilham. Ini seperti kalimat fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, maka mengilhamkanlah kedurhakaannya dan ketakwaannya. Hidayatul ilham paling sederhana itu ada pada bayi orok teh, lamun misalnya lapar, urang apa di mana? Jeri. Mun orok ngompol apa di mana? Cerik na ngompol jeung cerik na lapar naon bedana? Sugan nadana beda, intonasina beda. Nah, eta teh lamun diemut-emut mah komo ku indungna nya nu ngurusna memang beda cerikna teh gitu. Aya intonasi anu berbeda nalika cerikna lapar, nalika cerikna teh bosen, awa cerikna naon. Tapi ku cerikna eta budak anu teu bisa wala kaya kuna naon, teu bisa nanaon, ku Allah dipaparin tah bisa ceurik. Nah, lamun jelema nu geus gede ngan ukur ceurik
Berarti eta teh ada hidayah yang lain yang tidak difungsikan. Nah, bisa teu ku ceurik apal Allah. Nya ku ceurik apal Allah. Kan hidayah teh tadi menunjukkan pada sesuatu nya. Tah, supaya mendapatkan hidayah bisa teu ku ceurik. Ku ceurik bisa? Henteu bisa tuh. Kan ngan ukur ceurik gitu. Ya mah lain ceurikna nandakeun ayana Allah ngan ku ceurik bisa teu meunang hidayah gitu. Mun Allah nurunkeun Al-Qur'an bisa teu kitu nya ku ceurik ka harti Al-Qur'an. Nah, itu jauh. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah yang kedua, hidayatul hawas. Hidayah berupa panca indera. Soca jeung paninggalna. Telinga dengan pendengarannya, kulit dengan pengrabanya, penciuman hidung, kemudian juga pengrasa. Kemudian badan seluruhnya itu adalah berfungsi sebagai hidayah, mendapatkan menunjukkan sesuatu. Nanda terbatas gitu. Sok soca kadieu katingali teh muncaan. Mun poe mesti katingali. Katingali teh eueuh panghalang nyumput we dina tembok katingali. Maka banyak kelemahan kalau kita menentukan sesuatu kebenaran berdasarkan yang terlihat, yang terdengar. Berat manusia kalau misalnya untuk menemukan Allah, untuk mendapatkan Allah yang gaib berdasarkan panca indera. Eta beratnya nu kaharti ku urang orang-orang yang menjadikan berhala sebagai Tuhannya dan nu kapanggihna kitu hanya menentukan kebenaran kepada panca indera yang sangat-sangat terbatas. Urang mah poek oge teh katingali, kucing mah kan peuting-peuting ge katingali kucing. Pangangse urang paling sabaraha meter. Tapi anjing mah nepikeun ka bisa ngangsu jarak jauh jero katutupan ka angsu. Nah, lamun urang ngandalkeun eta ternyata sato leuwih dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala lebih tajam, lebih bagus. Maka ku Allah Subhanahu wa taala tah manusia dibere dasar nu katilu hidayatul aqli. Nah, akal ieu mah ku akal Allah Subhanahu wa taala maparin manusia berpikir sehingga berpikir itu harus pada kesimpulan yang menyimpulkan terhadap sesuatu yang dilihatnya, yang didengarnya, yang diperhatikannya kudu aya tah nepi kesimpulan da make akal. Nepikeun ka manusia keluar tah dari jalan-jalan sulit, dari masalah-masalah yang dia hadapi. Hayang lauk mancing paling menang hiji-hiji kayak kayo dua hese kumahanya neangan mangke kecrik bro kaditu loba make kecrik hese keneh neangan mesin make eta kapal di laut sagarede naon ngerukan lauk anu aya di laut bawa perjalanan ka darat lila geus teu seger deui kumaha carana bawa mesinna taekeun kana kapal eta lauk anu karek beunang diproses langsung geus jadi kaleng jadi lauk sarden anu geus dikaralengan nepi ka kitu nya mikir jalma tah ku akalna teh tapi wa timbarak makumullah teu naon eta dipake keur ngaluarkeun kasulitan jalma tapi nu paling pokok mah akal dibere teh keur nganterkeun jalma yang semua yang dia temukan dan bisa dia pikirkan itu ada kekuatan besar di baliknya. Nyambungna teh ujung-ujungna kepada Allah Subhanahu wa taala. Mata lamun akal difungsikan dengan benar nepi kan ku pangemutan oge ieu teh aya nyiptakeunana saha. Kitu pasti pada kesimpulan ujungnya seperti itu. Tapi lamun teu bersih hatena teu kapangi teu dibimbing maka iwati marih makmul banyak kesimpulan-kesimpulan sehingga manusia berada pada kesesatan.
Ta anu kaopat mah ku Allah Subhanahu wa taala nembe dipaparin hidayatuddin, hidayah nu mangrupa agama. Tah ku agama ieu wa rahimakumullah rumusan urang wawuh ka Allah, carana supaya dekat ka Allah, carana menghadapi jalan-jalan yang akan kita temui eta teh jelas. Sabab lamun teu aya agama siga akal hungkulnya seueur jalma-jalma anu sesat dengan mengadakan agama-agama ciptaan manusia itu sendiri. Tapi orang dipaparin agama anu ngabimbing urang sadayana wawuh Allah teh kumaha, jarana kumaha ieu bisa turun, engke kehidupan setelahnya semuanya ku Allah Subhanahu wa taala dibimbing. Dan agama itu tidak ada tidak lain kecuali Allah turunkan dalam wahyunya, dalam Al-Quran yang pokok dan hadis Nabi yang sahih sebagai penafsir dan pendukung dari Al-Quran. Nah, ta hidayatun. Tapi nah kabeh anu narima Al-Quran itu bakal benar. Nu maca Al-Quran, nu kahati Al-Quran, nu nguping tentang Al-Quran teh bakal narima, bakal beriman, bakal robah sifat. Lamun kurumusan eta kuduna Abu Lahab panggeulana, kuduna Abu Jahal teh pangpayuna. Ternyata tidak, karena Allah Subhanahu wa taala nah memberikan hidayah yang kelima, hidayatut taufik. Aya taufik teh tina kalimat wafaqo, wafaqo teh cocok, loyog, sesuai. Maka hidayah taufik itu adalah kecocokan dari apa yang dia lihat, dengar, pikirkan, kemudian dengan hidayah yang Allah Subhanahu wa taala berikan, pada kesimpulan dia itu beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Eta anu dipimpin dipentak urang teh ihdinas siratal mustaqim teh urang nyungkeun ka Allah Subhanahu wa taala hidayah taufik, nepikeun ka tong wakama nu gede perkara nu leutik oge ku urang teh kaharti kaamalkeun. Tong jadi urang sadayana icikibung dina masalah agama tapi teu pangaruh kana diri sorangan. Berarti hidayah taufik ini anu teu dimenangkeun ku urang. Maka Rasul secara indah menyebutkan may yahdillah fala mudhillalah. Siapa yang Allah berikan hidayah taufik ini, maka tidak ada yang bisa menyesatkan. Tapi wa mayudlil, siapa yang disesatkan, tidak diberi oleh Allah hidayah taufik ini, fala hadiya lahu, tidak ada yang memberi petunjuk kepadanya. Waktu iman rahimakumullah. Tapi proses eta Allah Subhanahu wa taala disebatkeun dina 4 kriteria nu kamari. Sok jeroan iman ka Allah kana perkara anu gaib. Sabab lamun geus iman kana perkara gaib, kanu sahadah geus pasti itu. Jelema ieu mah kanu teu katingali ge manehanana yakin komo kanu katingali. Tapi lamun jelema ngan ukur yakinna kanu katingali, hese lamun erek kudu iman kanu teu katingali. Terus deui olah tanya awak urang, kataatan diri urang sadayana ku ngalaksanakeun amalan-amalan, ku salatna, ku infakna, jeung anu terakhir kudu dijeroan ku iman kana Alkitab Al-Qur'an. Berarti kudu ngajeroan, berarti kudu neuleuman, kudu ngalenyepan eusi-eusina dugikeun ka Allah. Muka hate urang sadayana ngalebetkeun hidayah taufik teh Al-Qur'an teh pangaruh jadi urang sadayana jadi kitu dulu. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan inna hadza Qur'an yahdi lillati hiya aqwam. Al-Qur'an hanya akan memberikan petunjuk bagi mereka yang mengamalkannya, bagi mereka yang menegakkannya. Qul qawli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.